Bila waktu telah memanggil, teman sejati hanyalah amal. Bila waktu telah terhenti, teman sejati tinggallah sepi. Lagu naon eta teh, Bah? Ieu teh lagu tobat, mah. Abah teh pan saeutik-saeutik keur diajar tobat. Geuning alus oge suara Abah teh nya. Ah, mama sok kitu enten teh. Abah mah jigana pas pisan jadi vokalis teh. Waduh, jadi vokalis naon, Mak? Vokalis tahu bulat. Tahu bulat digoreng di mobil dina katel dadakan. Rek ka mana deh rusuhan kitu? Rek ka tukang bubur dede teh. Geus barang kieu karek arek sarapan bubur. Lain rek sarapan da geus tadi sarapan mah isuk-isuk. Nah, terus rek naon atuh? Rek komplain dede mah ka tukang bubur. Komplain naon ka tukang bubur? Pokona mah kecewa, kecewa, kecewa pisan. Kecewa kumaha? Bubur teu ngeunah. Ih, buburna mah ngeunah pisan. Nya terus kecewana palebah manana deh? Buburna ngan bisa nahan lapar. Terus? Teu bisa nahan rindu. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. Atuh apanan meh sehat tur kencang. Apal teu artina jumba naon? Naon? Maju, maju, baru. Aku masih ting ting, dijamin masih ting ting. Geningan Ece resep TikTok oge? Ih, resep atuh, Ca. Ce, ternyata asal mula TikTok tina lagu anak-anak. Sok ngaco, cek sehari Ece. Ih, teu apaleun Ece mah. Sok kumaha? Dengekeun ye. Pada hari Minggu ku turut ayah ke kota, naik delman istimewa ku duduk di muka, ku duduk samping Pak Kusir yang sedang bekerja, mengendarai kuda supaya baik jalannya. Hus, tuk tik tak tik tok tik tak tik tok tik tak tik tok. Tuk tik tak tik tok tik tak tik tok tik tak tik tok. Rek ka mana atuh, Dek? Nih siap-siap gitu. Rek balik bah tunduh. Apa can beres, make jeung rek balik. Teu kuat bah, tegerana awak. Pantesan atuh ditinggali-tingali teta tadi teh ngan heuay jeung heuay tunduh. Heeh, bah tunduh. Emang peuting teu sare, Dek? Sare bah sakedeung. Lilir tengah peuting teu bisa sare deui. Nya halus atuh, Dek, teu bisa sare deui mah. Nah halus kumari Abah. Daripada Dede teu bisa hudang deui. Abah asa inget keur zaman baheula nya, Bah. Ya kumaha kitu, Mu? Apaan orang teh keur leutik teh pangulinan teh kana mandi bola, Terus ai ayeuna kumaha kitu, Mu? Mandi kucing. Dek, ari Dede jeung aya di kebon. Nya, Cek. Keur naon ari Dede di kebon? Kan cek ece tita nelpon ka Bogoh. Nya, titah nelpon ka Bogoh, tapi nah atuh Dede jual ka kebon. Eh, apaan cek ece nelpon aku kudu video call. Iya kan Dede keur video call. Waduh. Geus cedeum deui nya, ah. Neng, geus cedeum deui. Geus 2 poe hujan wae. Eh, keun bae Neng, ya. Hujan teh rezeki. Nya ketang kamari oge Neng melak jagong di kebon, ayeuna geus kahujanan. Tuh, geuningan alhamdulillah, Neng. Tuh tingali ah ayeuna oge geus hujan deui. Heeh. Ah, mah ye sok kabayang ari hujan teh. Kabayang naon ari aa? Nya dahar baso duaan jeung Neng. Oh, Neng dihuapan basona nya ku aa. Heeh, eh romantis pisan Neng. Terus kumaha Neng? Aa dihuapan sambalna ku Neng. So sweet. Keur ngunder naon, Mi? Eh, iya keur ngunder lenca. Eh, ari Ecang geus di mana? Eta geus di imah ka Bogoh. Oh, eta kabogoh Eca teh. Nya, Mi, kumaha kitu, Mi? Nah, katingalina mah bager nya, Ca. Sok atuh gerasahkeun. Nya, rencana mah awal tahun ayeuna, Mi. Nya atuh, Ca, tong sok dilila-lila. Nya, Mi, nu penting mah saheula we. Nya jeung lancar terus salamet. Nya, Mi, meh tara boga budak. Eca hayang boga lalaki atau awewe budakna? Keun wae, Mi, arek awewe atawa lalaki oge sarua. Geus boga naon pingarareunana, Ca? Geus atuh, Mi, geus disiapkeun. Saha tah ngaranna? Besok libur, Mi. Ih, nah ngaranna eta. Ngarah naon eta teh, Ca? Ih, ngarang engke di sekolahna pas di absen tah babaturan sakelasna teh aratoheun sabari pating gorok hore. Kunaon ari Neng 2 P ieu paeud we ka teh. Introspeksi diri atuh, A. Kudu introspeksi diri kumaha atuh a teh. Sok inget-inget mangkukna A ngalakukeun naon. Aku naon nya? Eta poho a teh Neng. Udah sok angger pohoan. Ih, aslina bener-bener ama poho. Sok atuh omongkeun. A geus bikin Neng kecewa. Nya atuh Neng hampura. Ya geuning manusia mah teu pasti salah. Nya Neng oge apal. Jelema mah teu jauh ti lepat. Tah, geuningan Neng ge apal. Nya apal atuh, A. Nya bener Neng, jelema mah teu jauh ti lepat. Terus? Mun bala-bala teu jauh ti lepet. Hei, kunaon ngalamun? Si Ambu mani ngarorowang. Kunaon atuh ditingali ti tadi teh cigah nu aya masalah. Ambu ngaranna oge jelema hirup pasti boga masalah. Nya atuh, masalah naon? Penting tadi euceu teh ngimpi. Ngimpi wae kapikiran. Nya ngimpi naon atuh sok omongkeun? Penting tadi euceu teh ngimpi ngadahar mie. Nya enggeus atuh tong dipikiran pirage ngimpi dahar mie. Ih, Ambu ngimpi ngadahar mie na mah teu jadi pikiran. Terus naon atuh nu kapikiran? Anu kapikiran mah pas hudang sare headset di kasur leungit kadahar kitu. Ya geuning manusia mah teu pasti salah. Nya Neng ge apal. Terus, nya Neng ge apa jelema mah teu lepas ti lepat. Nah, eta. Maju, maju, bareng. Naon sih bener kan? Maju. Jadi aya etaan. Geus bener. Bener. Action. Aku masih ting ting. Eh, pokoknya deui. Naon sih? Saya masih ting ting. Nyaeta pas hudang sare ninggali headset di kasur leungit. Padahal acan. Action. Aku masih ting ting, dijamin masih ting ting. Ih, ternyata ternyata geuning nya. Terus ai aku mah gitu mu. Anehku cinta.